kebongkar asal bukan diganti rame lah. Rame gitu di gardu ya. Suwe lah marana meureun ieu. Nah, kadangan di dia lah. Ini Udin. Ada mantap dia Udin. Emang kabogo aing mah pintar jasa nyawan teh. Aing mau jual kita tak ulin deh. Atuh daek aing lah. Geus ganteng jadinya. Ih, panina kapanggih ayang beb ieu. Aduh nyisian lah. Abi kenal ada gantengan. Kepan aing kasebut ih ganteng amat ieu kabogo aing cenah. Asal ada ganteng ya. Apa? Ulin aing. Woi, ayo tiket tuh digadu. Goblok amat untuk sorangan teh. Sabar juga. Aduh, hendak kota iraha ieunya. Pikiran mah ya hendak kota ieu. Woi, Siap. Woi, tika. Asin naon sorangan di dia? sia Arkadi. Aing nyulik sia. Dan aing komeng main ganti-ganti bae tika-tika. Sia emang teh nyaho tika. Naon tuh? Si tika mah jual bae. Ganteng sia. Sia dipenting-penting gini ka mana malam Jumat kieu. Jauh ya. Aing ganteng tuh. Idi Teu nyaho sia mah. Tuh si. Si teh nyaho emang ini ka mana? nyaho. Sia mah. Yang mana emang? Ngandeng lah. Malam Jumat ayeuna Arkadi. Kabogo aing mah pinter, Mang Jumat ge tidak ulin. Emangnya sia, tika. Tika di bed tika be komeng. Sia tika mah jomblo bae. Aing. Emang aing ngamun boga kabogo bebeja kitu ka sia. Kabeh ge boga kabogo mau umumkeun ke musola. Tapi aku kudu diomong kamu sholat. Kena nyaho. Ya itu sih bisa pojian lah. Aing kongko di dia seru jeung edana, geus aing nukuin lah. Bodoh amat kan itu sia. Panggil pocong sia. Halan bae eta budak. Malam Jumat lain yasinan. Ulin. Ngagobrak aing ding, ngaget-ngaget aing bae. Ulin bae lewat. Ngaganggu aing tengah hayal bae. Sial amat tuh budak. Anjak mabok kongko. Aing tepar. Aduh. Ada tuh. Tengah liar, liar. Yang ke kota kayak wabah corona. Mudah-mudahan ya corona segera indit, segera aktivitas seperti semula. Aing segera yang ke kota. Aduh. Gimana mabok? Leungeun aing, Arkadi. Ih, jangan mau jalan mah. Ya leungeun, lain kayu main diuk-diukan bae. Aduh. Ya dia. Mana kayu ke leungeun aing sia kieu. Ih, budak datang-datang. Bonaga. Ih. Nginum tak budak meureun. Hei. Bawa amat sungguh sia. Mabok. Mabok. Oh. Astagfirullahaladzim. Mabok ada. Ya pas gitu di bae. Ih, ampun aing mah. Dibeunang di bejaan sia. Ih. Baturan jeung kos kieu anu mabok. Aneh-aneh ngontrol lah sorangan bodo amat. Demi kepentingan masyarakat. Nah, ngontrol lah. Selamat nih yang Meng. Udah, begitu kan, Meng? Meng. Potong. Aduh. Harang amat dia di jero. Iya, penting ayeuna harang amat astagfirullahaladzim.
Orang yang kurang boga bangku ya. Nek orang kudu diuk di handap. Neng. Naon sih Pak? Coba di video. Ayo naon sih Pak gegeruan bae? Keur naon Neng di jero. Main HP. Waduh, ngomen HP bae. Coba Neng, Bapak keur aus, keur hareudang yeu, pang nyokoteun cai anu haneut, pang maupun ka dieu nya. Jatuh sangka ieu adonan aing geulis. Moal penting aing nguyak bae ieu jeung pamajikan. Maning geulis kieu alabatan any battery. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak ya si Tita. Aya di jero, enti mana Neng? Tinggal kamar. Oh, coba ditiup. Kita. Iya. Ini Pak saya nak. Ieu bawa turan ti Ija, ajak ke dororan tuh. Ayo jaga jeruk. Ayah Ija, ayah Nonja, ulin. Ayah kepulain, ulin. Oh, ayah rame. Oh gitu. Oh, geus tuh. Aing geus gaduh ngadep ulin. Tuh ting. Lanjut. Wow. Yang gedang atau engkel di jalan aya sibuk teu nyabar. Lain di imah. Si di usaha. Oh di kita. Tongos tonggo neng kadinya. Sial doang. Ada ganjang budak penting ayeuna. Ini ada gandang sih ayeuna ieu. Tapi gedeng-gedeng aing ada poe mah kita ieu. Kabuang kan coba di kita segala. Ilok itu. Tapi dikulin yuk. Digoreng tuh budak. Kolot di. Saingan aing mantep ya. Pengen saingan. Berangkas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas kebal nih ya. Alhamdulillah, heuh. Ya, benar emang Ima Tita. Heuh, bener. Oh, kok ada uangnya? Heuh, bener. Ih, aduh kira kayak tuh mah. Ayo ya ulin di dia. Oh bener. Aing. Ih, jauh baik di gede amat. Gini-gini kuing. Yang bener tadi baru si Tita dia. Oh bener. Ih, kemana nih? Awal geus daun karbol jero naon, Pak? Nek. Ayo kunaon? Mulit lagi ngajero. Iya, tambah lain ulin atau apa Tita? Iya, Tita. Ampun amat, urang teu nyaho. Masih kurang iya. Di dieu apa mana Tita? Oh bener. Aduh, urang teu nyaho ieu hampura jasa ieu urang tadi geus lancong. Ku apa dihampurakeun. Oh, iya hampura jasa ieu. Silakan nya. Lamun ulin katanya heula. Oh, iya hampura Geus ayeuna katanya ya. penting ayeuna rek ulin mah ka jero. Oh, Pak. Bapak rek kagaduh heula nya. Oh, nya Rek kagaduh. ronda heula Oh, nya. sing ade nya. Silakan Oh, Pak. hatur nuhun nya. Neng, kunaon di dieu? Hampurannya di bae soalnya dibanding rame. Oh, memang. Kang geus kajen di bae kedenya kaboga Tita kulin. Oh, kamu kerja kulin? Heeh. Tuh, guys. Ih, kemana kamu ke Tita? Kebetulan. Nyaho ieu keur jalan meureun. Sok hangout ya, bunga ta goreng apa ganteng ya. Neng, geus dahar. Iya. Aduh. Mus diajak makan-makan doang. Assalamualaikum Yang. Waalaikumsalam. Aduh, hampura telatnya. Yang. Sia di dia. Si jengso, eka di segala sih naon? Nyana gak bogo aing. Mana? Eta. Tita. Heeh. Tita daek ke kos kieu. Aduh. Haji urang di mana ieu? Geus tuh handap ya. Ih, Abi kena mah kabean. Ieu gardo. Arehe amat penting ayeuna.
gardu mah anyar, iya. RT eueuh, jaro eueuh, masyarakat eueuh. Kumaha endek amanah ieu kampung urang. Ngopi obatur, sorangan be yeuh. Aju, coba ya RT gerokeun, jaro. Kumaha endek majuna ieu desa urang. RT eueuh, jaro eueuh. Tengah puting nggak caprak. Oi Meng. Oi. Naon sia samun lah. Atuh ka dieu mah Meng, mama kopi, ka dieu mah jaing sorangan bae batur. Katanya hoya di dinya. Aing sorangan bae di dieu batur, sarua bae. Temennya hoya di dinya mah urang ge mawah. Tadi mah nu di dieu. Kikil balik maboknya na. Di dieu kurang ditinggalkeun sagedeung ngontrol. Aing di dieu sorangan bae. Mana aju ieu saha nu Honda penting ayeuna ye di wilayah RT 0303 RT na eueuh. Aing pusing ka hulu sorangan bae batur. Amun. Aing keur kamari ronda. Mung eta kamari ge loba. Aing mah pocong bae tah hayang mung lah. Mana di bae geus kieu ngeunaheun ieu. Cang-cang pocong ge sieun meureun. Atuh aya duaan ge aya kopi mah urang ngeunaheun bae, kopi eueuh naon eueuh. Coba tekan RT. Gedeng sugan lewatnya lah. RT eueuh, jaro eueuh, komo masyarakatna ieu. Goyok-goyokan meureun RT nama. Mas beneran ieu teh mah ieu. Alhamdulillah. No. Emang samun ya. Nah, datang tah nyana tah. RT na tah. Itu anda ya. Duaan bae bu. Coba ka mana? Datang nyana. Datang. Wah, sieun turunnya. Sieun. Aya nyana tah. Gantian rondanya. Urang ngongguan RT. Ieu anu penting ayeuna anu ronda saha? Makana eta kamari urang komeng tah ronda si Ubay. Atuh ieu jadwal penting ayeuna saha? Urang sorangan bae duaan jeung si komeng. Kopi eueuh, nan eueuh. Saha tanggung jawab nih Pak RT? Di warung loba. Atuh loba sih. Geus si bayenya. Urang tiluan. Ngaronda ulah kabehan, bisi ieu gardu anu ngagotong. Manyan dinya bae saduaan. Ronda. Urang di dieu ngajagaan bisa anu ngagotong. Kongres batuan RT. Tah nya, tah Mang Samun jeung Pak RT ronda. Urang di dieu ngajagaan. Oke. Adil teh? Adil. Engke heula ieu kayak rada mundur saeutik ieu. Ieu malam Jumat. Tah nyata duaan. Oh nya, Urang di dieu. Biasa. Iya, gampang, selalu. Urang ngajagaan toh. Gantian bae oke. Ade, Meng, Jaga nih gardu. siap. Man. Berangkat patroli di Pak RT. Yuk, ngomong geus beuti yuk. Neng abah ge lah. Jadi jangan mau Jumat kieu. Sia jeung so baik kuah banyak aing. Hah? Abi teh nya, ini nak kenong juga. Atuh geus kenong nya. Ingat teh. Abi kita. Ayo kita. Ayo begini. Sial mau motor sama sepeda tapi bae. Aing ulin naga sepeda aing baliknya sieun. Sisin naon? Aing kudu malam naon mang. Aing mau Jumat. Ada kasihan nyaho mang kana aing ulin. Tidak banyak sengit. Bukan kecil dulu. Itu yang kena gini sengit ih. Oh, nah, kecil kan. Anu kena gitu. Oh, teman kenapa tuh? Pocong. Ai, pocong. Bandai ni juji mah. Tunjong. Bujak tah duaan. Budak. Kalau tanya na RT tah jeung Samun, gen ronda tah. Jadi dia jangan sorangan. Cang-cang mana? Itu kudu popoekan. Kira ada merinding sih sorangan ge. Ngomongin sih aingnya. Asa nu lewat tapi eueuh. Ngerian. Lah.
Ampura teh. Kurang mah es. Aduh. Ini ada anak tuh. Naon sih lampu? Naon ini nih? Gila, pae hirup. Idi, mungkinan aing bae sia. Perasaan aing RT jeung wasamun bisa ditu. Tapi ieu aing kok aduh, aing. Pajar aing mulai pocong, goreng anjelan aing. Aduh, aing. Aing, nek pingsan teh daekeun. Aduh, aing. Mesti puting ya. Wah, enggak coba. Pocong. Di kampung RT ya kurang kudu dijaga, soalnya bantu maling. Kudu dijagaan karena Bau-bau namanya. Nyangnya coba. oh, bener Mati, teh. heeh. Teh. Naon sih? Kayak ketemuannya. Naon? Kayak kurang dekat ronda ka pos ronda heula. Ke mana? Pos ronda. Kurang ditinggalkeun. Naon dia? Karena pas anu kemari ya sana ieu. Nang penasaran. Pocong lain ieu. Aing eta ditinggalkeun sorangan di turen aya pocong teh bebeja di dinya mah. Teh. Kurang neuleuh di tuangan RT cak RT anu ceurik cenah. Atuh kurang bebeja teh pocong. Aing teu bisa ngomong. Eta tukangan anu muncung putih-putih. Pos anu kamari mana malam Iya. Jumat. Mari Ieu yuk. ieu komeng eueuh nu jaga-jaga di dieu. Kemana nih komeng deui lah. Warga menyelamatan anda hoy mana malam Jumat Geus di dinya Tuh. jaga bae di dieu heula ieu anggoan. mah Anggoan komeng. urang Kata kan nu hoy balik malam mah. Jumatnya hampura ieu. Aduh.